Alhamdulillahirabbil alamin. Alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Walladzina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Bapak Ibu Sohibul Maqasid anu kusim kuring dipihormat dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kalayan izin sareng iradah Allah sim kuring tiasa silaturahmi sareng jamaah Ciherang. Alhamdulillah Ibu Bapak hapunten anu kasuhun terutami Sohibul Bet sim kuring mios tabu satengah genep di Rancatungku ditutup jalan teu tiasa langsung ka Ciherang janten diwangsulkeun deui dugi ka Soreang 2 kali lipat kedahna mah tabu satengah 7 tos dugi seperti jadwal semula. Tapi alhamdulillah janten uninga terang aya jalan alternatif bade ka Ciherang teh tiasa ka Soreang. Ya, kene dicanak hikmahna we lah. Ya, alhamdulillah. Anu kadua ibu-ibu bapak-bapak ngahaja moyan mah hese. Tan ari kieu mah teu diniatan mah sok biasana jadi. Ibu anu corona teh eta teh piwarang moyan. Upami bapak ibu uninga anu diisolasi teh eta teh enjing-enjing ti tabuh 7 dugikeun ka tabuh 8 teh eta teh kedah moyan. Kenapa? Karena matahari ultraviolet yang paling hebat itu jam setengah 7 sampai jam 8. Dan itu yang akan yang akan menurunkan hiperbilirubin di anak. Upami murang kalih koneng eta teh dipoyankeun teh jam sakieu. Teu kenging Pak satengah tu atau jam genep, tapi anu kedah ti jam 7 dugikeun ka tabu 8. Dan itu akan memperbaiki sirkulasi darah dan anak tidak akan terjadi hiperbilirubin. Nu katiluna biasana upami tos diserang bari moyan anu macul wae sok nikmat tuang. Sigana itu ari ningal kieu mah dituangkeun ya teh matak insyaallah antosan we lah nya pokona mah beres pangajian tingali lahir batin urang ngalimet di sawah ayeuna janten keun we lah ulah ieu ulah ibu ulah seueur emutan bapak ulah seueur emutan. Alhamdulillah moal alami dan nuju ngaos kieu mah nya panas nya corona moal insyaallah. Nah ada 5 doa dalam Al-Qur'an yang menunjukkan bagaimana membentuk anak menjadi qurrata ayun. Ya. Jadi qurrata ayun itu menyejukkan hati dan mata. Ari mata identik jeung kasedih, ari hati identik jeung karudet. Jadi budak teh Pak dugikeun ka urang teh kana soca, kana perasaan enak. Kemudian kita melihat mereka berbahagia dan ini sudah dicontohkan oleh para nabi. Bagaimana contoh nabi? Yang pertama adalah Nabi Ibrahim dengan Ismailnya. Yang kedua adalah Nabi Yakub dengan dengan Yusufnya. Kemudian yang ketiga adalah Sulaiman, dia itu dengan ataupun Luqman dengan anak-anaknya. Itu didokumentasikan di dalam Al-Qur'an. Walaupun sebetulnya ada juga contoh-contoh anak yang durhaka pada orang tua. Tapi kalau kita mengambil contoh anak yang ternyata menjadi qurrata ayun bagi kita, maka kita mengambil bagaimana Ismail, bagaimana kemudian Nabi Yakub dengan Yusufnya, dan bagaimana anak-anak daripada Luqman pada waktu itu oleh Allah didokumentasikan dalam Al-Qur'an. Maka di dalam Al-Qur'an untuk menjadikan anak qurrata ayun itu minimal ada 5 pondasi yang harus dibangun oleh kita. Matak tadi murang kalih Pak ngaos Quran keun bae salah nu penting makana hate sejuknya da budak lain teu hayang salah ngan poho deui da boating indungna mah jeung bapana boating kul huwallahu ahad ge pabeulit ieu mah tingali watorik Bu sakitu mah alhamdulillah bari ditalar teu maca Quran sorakna kadangu ku urang keun we teu kudu dinon teu kudu dicarekan engke balik ka imah nah cenah mending ngerakeun guru
ngerakeun mamah cek budak teh mamah sok atuh cenah talar ku sorangan boating inung jeung bapana mah panya duga dugi ka kitu tapi kita mah paham kenapa karena kita bukan sedang mencari kesalahan mereka tapi kita mencari satu yang terbaik yang akan menenangkan kita simkuring kantos imtihan aya murang kalih maca kuliah ayyuhal kafirun Pak eta bulak-balik neangan lakum dinukum teu kapanggih nepikeun ka dihanap teh nyentakan si eta saeutik deui heuh teu kapanggih atuh lalawor lakum dinukum ge ari hese mah teu kapanggih eta teh satengah jam urang kali dugikeun ka hampangan dihanap teh indungna molotot we bari indungna mah buah ting apal buah henteu tuh aya tukang cenol ngaliwat di bejaan ku tukang cenol lakum ujang jot bagi neangan lakum hese eta tetapi yang paling pokok Bapak Ibu bukan itu. Kenapa? Anak sudah tahu mentalnya. Dia sudah apa? Kita bangun mental dia. Seperti apa? Supaya nanti kuat. Engke kapayun biasa engke insya Allah. Murang kali biasa dikapayunkeun percaya diri kapayuna. Mayunan saha wae eta teh bakal terpercaya diri. Itulah yang paling pokok. Ini yang Allah sebutkan dalam Al-Qur'an bahwa ternyata semua yang harus kita lakukan pada prinsipnya adalah apa? 3 hal untuk anak supaya nanti dia kuat mentalnya. Ya, sebelum kita bahas qurrata ayun. Ya, kenapa? Yang kedua adalah yang pertama adalah apa? Anak tidak boleh stres. Dia harus tenang, jangan terjadi stress learning namanya. Kenapa? Karena sekarang ini menjadi masalah yang perang berat, Bu. Ayeuna ibu-ibu, bapak-bapak ningali budak ayeuna sakola dararing. Inungna darah tinggi. Bapakna hipertensi ningali budak nah cenah ieu matematika ni lieur ku inung dia tingali alusna ujang nya mama ge lieur tuh inungna lieur tanyakeun ka salakina Pak ieu sugan bisa ngeusian matematika si ujang lieureun cek salakina teh sarua singin mah lieur jadi di imah teh ngariung nu lieur kabayang Bu lamun teu stres. Makanya berikan ketenangan mereka anak tidak boleh dia mengalami apa stress learning dia tidak boleh mengalami tekanan luar biasa dengan kondisi seperti ini buktinya apa ibu bapak karasa aya ngadidik budak di imah tah kieu nya kamari mah dititipkeun ka sakola dititipkeun di pasantren dititipkeun di lembaga pendidikan urang lepas 1 hari sampai berapa bulan baru ketemu dengan anak kita nu diasramakeun tapi ayeuna mah unggal dinten papanggih jeung budak nih kaharti ku urang. Kenapa? Karena ini bukti yang luar biasa. Kemudian yang kedua apa? Yang kedua anak supaya nanti imunitas tubuhnya bagus dia harus apa? Dia tidak harus gerak. Gerakan murang kali. Padarobna ala ataupun kata Allah dalam Al-Qur'an wa nuqallibuhu alal yamin wasima. Biarkan dia bergerak. Budak mah tong loba dicarek. Ngarah naon? Ngarah imunitas tubuhnya bagus, Pak. Sampai ada seorang dokter yang mengatakan seperti ini. Katanya kalau anak seringkali main di atas tanah, biasanya anak tidak akan ririwit. Tapi lamun budak sagala dicarek biasanya budak sok ririwit. Budak rek keluar, "Adek, jangan keluar nanti kebul." Budak teh ulah ka kebulan geranya. Urang nya ari motor wae ka kebulan kan bae ari budak ulah nemen si kebul. Budak teh asup ka jero imah, Bu. Di jero imah teh budak teh nolol dina kaca jendela. "Adek, jangan nolol nanti kebul." Nolol ulah geranya keluar ulah gurunya budak teh tungtuna gagajelengan tah dina luhureun kasur gajeleng-gajeleng ade teh keng gagajelengan kebul ka bager cek budak teh atuh kumaha ieu teh tungtungna budak ngahuleng alhamdulillah abdi mah cenah murang kali ti subuh nepikeun ka magrib ngahuleng abdi mah lain bager eta mah teu ngara kalonger sabab tisu atuh teh tadi dicari kebul-kebul wae. Saya kemarin Pak ngaji di Garut ini jujur ada seorang ahli ikan dia mengatakan Ustadz ciri ikan yang enak atau ciri ikan yang enak itu apabila dia hidup di dalam kolam yang keruh. Jadi lamun aya lauk di balong anu kiruh eta teh sok raos pa laukna. Jeung biasana mah sok rada amis laukna teh. Oh nya emut simkuring pecariosan lamun budak idek lipek dina taneuh sok pahit dagingna. Tapi lamun budak sok sagala dicarek sok amis daging. Macak tingali muning dina taneuh wae sarehat. Tara aya anu asup anginnya sares nya muning tinggalnya sababkeun we dah moalna naon budak mah. Kenapa? Karena dia harus gerak dia. Tidak boleh dia itu apa? Kita diamkan supaya apa? Supaya sehat. Matak mun ibu bapak mawa budak ke masjid ka pangajian budak mah kitu tah. Usik. Kenapa? Karena itu anak. Ya, kemudian yang ketiga, anak harus memiliki ataupun harus diberikan supaya imunitas bagusnya apa? Micronutrition, apa? Berikan makanan-makanan yang tidak perlu mahal, yang penting dia itu atau nutrisinya bagus. Kenapa? Karena akan berpengaruh terhadap qurrata ayun.
Itu namanya micronutrition. Model ibu, bu, lamun ibu hoyong kuat, bapak hoyong kuat, lain kudu mahal. Tapi kita makan dan minum walaupun murah tetapi membuat nutrisi bagus. Artinya apa? Lakukan dengan bahagia. Kan itu micronutrition namanya. Murah tapi senang karena hati. Bojo dibawa ke restoran, salakina teh pede non hayang nganyugemakeun, mah ju urang ka restoran cenah kali-kali dahar teh ulah jeung tahu wae. Ya, di restoran mah sugan sok hayang milih. Begitu Bu asup ka restoran, wah dicanakan anu sararaena. Da urang teh hayang nutrisina teh beres. Begitu asup ditinggali setrukna, pamajikanna jola kerung. Pas nu mahal-mahal asup ka dieu cenah. Ni sakieueun geuna pada dahar kieu hungkul. Nu tadina rek bahagia jadi rudet. Tungtungna saja jalan teh. Saja jalan pasea ku sabab naon? Sabab duit beak loba. Atukeun bae. Lamun ibu di sana ku restoran beak sabaraheunkeun bae, nu penting bahagia. Ayeuna jol pasea geura, atuh nu kitu mah lain bahagia. Matak engke di mah cenah moal cenah. Aya restoran lewat engke mah. Wah. Ya Bu, tiap restoran lewat. Tungtungna ngagodog mie di imah. Ya. Tuh, jadi intinya micronutrition bagi anak itu enteng. Dia tidak perlu makan apa-apa. Saya lagi bikin riset Bu ya. Saya lagi bikin sebuah penelitian dan ternyata bagus. Anak ya untuk dia itu makannya bagus, dia itu supaya bagus. Itu ternyata ditemukan. Ibu-ibu juga sama. Lamun anu kirang mam eta teh kutemu lawak. Ya. Kalau anak emosinya dia itu banyak ataupun emosinya sering marah itu dikasih apa? Tomat. Ya, makanya sok cobi Bu anu sesatuang kutemu lawak di eutan uga dinten. Itu bagus, apalagi sama kelor diminumkan. Itu anak jadi bagus itu, Pak. Ya, ibu-ibu juga sama. Usah alhamdulillah abdi mah naon heseureun tuang teh. Tah eta mah teu kedah nginumna naon eta mah. Tinggal aya tuangeunana. Nya, ieu makan sok aya nu hese mam abdi teh cenah murang kali teh. Nah kasih itu Bu, kasih madu, temu lawak anak bagus nanti minum makannya. Ini apa? Micronutrition. Tidak harus mahal tetapi itu akan menjadi sebuah kekuatan bagi dirinya. Ibu-ibu, bapak-bapak ada 5 yang akan mempengaruhi tentang qurrata ayun anak. Yang pertama adalah apa? Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Kalau anak ingin menjadi penyejuk hati maka pasangan harus kuat. Ini sumbernya di mana? Yang pertama adalah apa? Min azwajina, suami istri harus kuat. Harus kelihatan romantis. Nanti anak juga Bu romantis dengan kita. Tapi lamun guntreng wae eta teh pangaruh ka murang kali. Matak saur Nabi lamun pasea tong kadenge ku budak. Lamun pasea tong kadenge ku budak, lebat kamar, jarempe dua nana. Kan eta ge sarua pasea. Kan disebut pasea teh 2, hiji aya nu jempe dua nana, 2 anu ganeng dua nana. Urang milih nu eta supaya apa? Karena anak ketika melihat marah orang tuanya antara suami ataupun ibu dan bapaknya itu akan menimbulkan ketidakbahagiaan di dalam hati anak. Maka anak menjadi tidak kurah. Kurah itu tidak menjadi. Jadi si budak jadi tebetah di imah dan ningali di jero guntreng wae. Teu nyaman. Kenapa? Ini sumber pertama. Karena Bapak Ibu ada 5 doa untuk membuat anak itu qurrata ayun. Pertama adalah Al-Furqan, Rabbana hablana min azwajina. Pasangannya harus bagus, harus baik. Ya.
Ibu we katinggal ibunya ciramai wae geranya. Ku budak katinggal ida budak teh jo. Aya naon si mama? Tuh, eta teh. Kenapa? Si murang kali jo teu puguh-puguh jo milu ciramai. Padahal masalahna mah di urang, tapi budak ningali urang. Tapi kalau kelihatan dia bahagia, itu akan apa? Kenapa ya Pak? Nu atos-atoskeun bae. Kan, ini untuk pelajaran nanti ke depan bagi kita semuanya. Tinggal ibu, apa lagu Aisyah? Ya, lagu Aisyah gedengan tinggal eta aos tuh. Kenapa? Itu menunjukkan tingkat romantisme yang sangat tinggi itu. Siti Aisyah sampai dibeberik di bumi ku Nabi Pak. Jadi kan Rasul masuk ngudag-ngudag Aisyah di lepat bumi teh. Diudag gaditu. Lamun ka kolong ditewak ku Rasul. Eta teh kitu. Lamun kengeng eta teh sok dikitu tah pangambungna. Itu artinya apa? Hidungnya suka ataupun suka dipijit oleh Siti atau Rasulullah. Jadi pamin nuju mapah. Kemudian kursi Siti Aisyah atau kursi Rasulullah nah kenapa? Karena itu adalah bagian daripada kita memberikan sebuah kenyamanan di dalam ataupun di dalam rumah tangga. Bunya, di urang gesok aya apa gininya? Anu pamajikanna diberi ku eta ku pamajikan eta ku salakina diberi ku pamajikanna. Tah eta mah lain Aisyah nu kitu mah. Sok si anak kerek balik ayeuna cenah. Geus 3 minggu kerek balik tah eta dua tuh sa-RW apal. Ari Rasul mah di lebat bumi lulumpatanna teh. Jadi model ucing-ucingan. Tah, eta teh osok Bu dan itu nikmat sekali. Kalau orang itu kucing-kucingan suami istri di dalam rumah itu enak sekali. Dibandingkan dengan kita melihat sesuatu yang tidak kuat. Jadi harus dikuatkan. Pak, suami istri itu harus kuat. Nah, kenapa? Karena kalau kita kelihatan tidak kuat, itu akan mempengaruhi terhadap nilai-nilai qurrata a'yun. Nah itu. Jadi faktor yang pertama adalah apa? Perbaiki hubungan antara suami ataupun antara istri. Atau perbaiki pasangan masing-masing. Itu yang pertama. Kenapa? Karena ini sumber Pak utama. Makanya doanya, Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, doa yang kedua untuk anak menjadi qurrata a'yun. Yang kedua adalah apa? Rabbi habli minas sholihin. Apa Rabbi habli minas sholihin? Uswah. Ya, uswah yang baik. Bapak Ibu capek mematahan budak mah atau saya urang lakukan ge nurut hiji waktu dan aya waktu nabu budak nurut saur pun guru ge Pak Kiai Haji Usman Solehudin keun we urang cing sabar we narima kemampuan atau narima budak naon urang boat teh ngomongna ayeuna diturutna 20 ataupun 20 tahun kapayun Pak Bu nyariosna 2020 boat teuing ieu teh murang kalihna teh nurutna teh engke waktosna teh kirang langkung 10 tahun kapayun. Kenapa? Karena kita tidak tahu bahwa omongan dan nasihat kita itu akan diikuti oleh anak itu kapan kita tidak tahu. Ya, Pak yakin teh lamun urang nyarios ayeuna didangu ayeuna, diamalkeun ayeuna, teu Pak, naon sababna? Da urang teu uninga. Ya, kenapa? Karena itu adalah salah satu kuncinya. Makanya Bapak Ibu hebat. Anak tidak akan memanggil orang tuanya dengan gelar yang ada pada orang tuanya. Tidak akan. Tapi anak akan memanggil orang tuanya dengan bahasa abi, umi, ayah, bunda. Nyage bapana doktor, inungna sarjana. Anak tidak pernah memanggil dengan bahasa gelar orang tuanya. Tidak pernah ada anak memanggil gelar kita Pak. Tinggal ibu bapak hebat di payuneun batur. Di hareupeun budak mah eueuh naonan sakitu we. Sim kuring ninggal aya profesor doktor ngaberebet gelarna. Payuneun budak nama apa nyebut lagi. Leungit kabeh gelar Pak. Sim kuring ustad, dakupun anak teu disebut ustad. Sugan sim kuring muli wangsul ti kabumi jo. Ustad teu aya budak hiji acan. Saya anak lumayan banyak tapi tidak ada satupun yang memanggil saya ustad. Tapi begitu pulang, papa, mama, oh gelar saya hilang Pak. Ustadz saya pun hilang di depan anak. Makanya jangan merasa hebat di depan orang lain. Di payuneun budak mah eueuh nanaonan. Sakitu we. Sakapeung budak suntak-sentak di ka indungna ka bapana. Indungna jeung bapana di tempat ngadosenanana mah eta teh pada ngahormat. Uih ka bumi mah ngeluk tah Pak. Mata kudu jadi uswah. Kartos. Aya budak anu manggil kieu profesor. Doktor teu aya naon sakola luhur ge ngadidik budak masih ganu teu sakola nya
Mohon, Pak, Bapak jangan Bapak Ibu, kita tidak perlu atau tidak perlu sungkan dengan orang yang dia pendidikannya tinggi. Kenapa? Ngadidik budak mah teu butuh gelar sakitu we. Kenapa? Karena anak akan nurut ke kita apabila apa? Nih kita memiliki uswah. Rabbi habli minas sholihin. Apalkan doana aya 5 doa dina Al-Qur'an yang akan membuat anak kita menjadi qurrata ayun. Yang pertama adalah Rabbana hablana min azwajina, yang kedua adalah Rabbi habli minas sholihin. Yang ketiga wada'a Zakaria rabbahu. Kemudian Nabi Zakaria berdoa kepada Allah, apa? Rabbana hablana dzurriatan thayyibatan. Nabi Zakaria berdoa kepada Allah, apa? Dia meminta kepada Allah dzurriatan thayyibatan. Kita doakan juga kepada Allah Subhanahu wa taala, Pak. Ari dzurriatan thayyibatan mah pangaruh tina tuangeun, tina pakaian, tina leuteun. Matak murang kali hoyong qurrata ayun sagala rupina kedah halal thayyib sakitu we. Ulah dipasihan nu haram, Pak. Mun budak dipasihan nu haram sok ngalawan ka Allah. Lamun budak dipasihan anu subhat sok ngalawan ka kolot. Lamun budak dipasihan anu halal teu thayyib sok pok torolong lamun aya kahayang. Kadek mun budak pok torolong aya kahayang eta teh bisi aya nu halal teu thayyib sakitu we. Eta teh disebutna teh dzurriatan thayyib. Nabi Zakaria ngadoa ka Allah. Kartos teh Bu. Ustaz sampun anak ka abdi teh cenah. Ngalawan wae bisi anu subhat. Usaha cenah ieu pun anak lamun aya kahayang teh teu bisa diengkekeun. Gua non gudal gadil. Sagala ditajong bisi aya nu halal teu thayyib. Nya. Usadna pun anak teh cenah ngadon di titah salat teh ngadon ngalawan. Saya kemarin menangani kasus anak yang apa? Dia sudah tidak percaya pada Allah. Dia sudah tidak percaya pada atau dia tidak percaya pada salat. Jadi di bawah sholat sudah tidak mau. Kemudian saya berdoa, ya Allah, sok doakeun murang kali. Buating ieu teh aya naon, bisi aya naon. Tapi saya tidak menyebutkan bahwa ada yang barang yang haram. Tapi kecenderungan anak kalau dikasih barang yang haram, pakaian yang haram dan minuman yang haram, kecenderungan dia bakal melawan syariat Allah. Eta, Ibnu Sina hebat mengatakan, hati-hati dengan makanan dan minuman anak. Tinggal nu nyerang wae, ka budak milu nyerang. Sok tinggal pasihan nu nyerang budak. Da nyerang budak teh atuh. Hade geura salat. Geura salat. Budak siga mau cing teh. Oh nya salah urang mere nu nyerang. Nya pasihan geura tinggal budak ayeuna ngaleutna ge hotdog. Nya panas nya. Tuh odading wae ayeuna mah. Tinggal. Artinya apa? Anak jangan diganti, Bu. Kenapa? Karena mereka perlu apa? Perlu ketenangan. Berikan makanan-makanan yang itu. Matak budak ayeuna mah saya simkuring nyerangkeun di mana-mana. Rek sieun ku corona kumaha? Naon? Tinggal stong seng-seng wae di dahar. Tinggalnya stong seng-seng dituang, Pak. Mercon dituang. Kapal selam teh empe-empe di dalahar budak ayeuna nya. Sebelah setan we dihuapkeun. Rek kumaha Pak ayeuna boro-boro mikiran corona tinggal setan we diasupkeun. Ibu-ibu mah baso beranak geranya, basona teh 13 anakan di jero. Beak kabehanana. Rek asup kumaha penyakit di jero ge geus pinuh atuh. Makanya nanti ini halal ataupun kita kasih dia yang halal thayyib. Ya, saya masih ingat Ustaz Abdul Rahman beliau mengatakan seperti ini. Kalau anak dia itu ada makanan yang syubhat dan haram, Anda tahan dia untuk menangis. Kenapa? Biarkan dia menangis daripada memakan yang itu. Karena tangisan dia akan membuat kenyang akidahnya. Itulah bahasa Ustaz Abdul Rahman, hebat. Saya masih ingat kata-kata beliau. Dalam tulisannya, dalam bukunya katanya, lamun aya budak hayang tuang, tapi nu disieun hareupan teh nu haram jeung nu syubhat, biarkan anak menangis karena tangisan dia akan menjadi pertahanan tauhid bagi dirinya karena kita tidak memasukkan barang yang itu tidak jelas. Budak kudu thayyib. Kudu anu halal. Itulah zurriyatan thayyibatan. Doa yang keempat supaya anak menjadi qurrata ayun adalah apa? Rabbi auzi'ni an ashkura nikmatakallati an'amta alayya wa ala walidayya wa an amala shalihan tardohu wa aslih li fid dzurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Itulah doanya. Surat Al-Ahqaf ayat 15. Coba ku ibu Pak. Apakeun doana nya hiji-hiji. Sok Bu dina sujud dina eta Pak dina sujud dina salat ku ibu ku bapak doakeun 5 doa ieu. Nanti hebat anak kita.
Walaupun anak kita tidak memiliki ranking yang bagus, tapi dia ngeunah karena otak. Sakitu. Saya sarankan ibu-ibu, keun bae budak ranking teu kudu aya pangaruh Pak, tapi budak ngeunah. Nya. Naon ka urangna jadi qurrata ayun. Nepikeun ka teu capek pikiran jeung kana hate tumanina. Ta eta murang kali Pak. Kartos doana apa? Rabbi auzi'ni an ashkura ni'matakal lati an'amta alayya wa ala walidayya wa an amala shalihan tardahu wa aslih li fid dzurriyyati inni tubtu ilaik wa inni minal. Itu doanya. Ustaz apa nomor ini? Nomor 4. Untuk anak qurrata ayun, ibu bapak harus membangun apa? Ridho kepada anak dengan masalahnya. Itu aja. Tardahu kata Allah dalam Al-Qur'an. Tinggal bahasana ulah teh ditarima, ari keur pinterna ditarima, ari budak aya masalah teh ditarima. Eta budak moal qurrata ayun. Nya. Tempo ranking kahiji di aku ku sarea. Tah tingali budak bapak, ceuk indungna budak abdi cenah. Ceuk budak teh nya budak duana atuh nya parebut kieu cenah. Ari keur hade ni parebut, begitu budak nyungsep dina galengan. Itu budak saha cenah nyungsep dina galengan duka cenah. Itu budak saha diumumkeun saerwa weh nu ngaku. Ceuk budak teh anu ngagoler teh abdi budak saha eta tuh. Eueuh nu ngaraku geura indungna teh cing laleos we. Karena kesalahan kita adalah tidak ridho dengan masalah anak. Catat ibu bapak. Pertama untuk meterapi anak yang bermasalah, faktor pertama yang harus dibangun oleh orang tuanya apa? Ridho dengan masalah dia itu Pak. Tarik mah kurang. Itu teh enak luar biasa. Baik Pak, budak urang tos sakitu. Lain cenah budak mamah. Tah turun nanti mamah da papa mah teu kararieu. Entong di aku pan ngieuna duaan atuh. Nya ari tempo bu eta ngieun berkerja sama, ari tempo aya masalah jadi ciri lepaskeun. Anak membutuhkan itu. Saya Bu ada anak yang dia narkoba, kemudian laporan orang tuanya, "Ustaz, ieu pun anak katewak cenah." Di mana? Di kos-kosan kelas 2 SMP. 3 orang ini lagi ngariung di kos-kosannya. Katewak sadayana. Telepon. Ustaz gimana? Datangi. Yang satu Pak. Si anak yang satu. Ini orang tuanya gak ada. Yang 2 ada orang tuanya. Yang satu orang tuanya datang. Kemudian langsung memarahi anak itu. Ku bapak teh di sakolakon teh ngadon kikieuan cenah. Moal bapak mau ridho. Sok cenah. Geus tepikeun ka dieu cenah ngurus anjeun. Jung cenah rek ka mana? Rek kabur ka mana ge. Si anak itu langsung bawa sendal lemparin bapaknya Bu. Kenapa? Sugan teh cenah bapak moal kieu. Apal kieu masna teu narima kana masalah abi moal kieu. Da budak teh kitu teh buat teuing eta teh ti mana masalahna. Tapi yang satu lagi si orang tuanya langsung. Begitu dia nelpon sama saya, "Ustaz kumaha?" Gabruk budak. Gabruk urang kali, cium urang kali. Akhirnya apa? Digabruk urang kali dicium, dia bilang begini, "Hampura, ieu teh salah bapak jeung mama, nepikeun ka hidup kieu. Yu ayeuna mah urang sasarengan jeung bapak jeung mama." Si urang kali nangis ngagabruk indung bapana. Nu ieu mah robih, Pak. Nu 2 nu hiji kabur, nu hiji deui belangkung baong, nu hiji deui mah robih. Tah eta cara Allah. Hebat. Ibu, bapak biasakan menerima masalah anak. Kartos Pak. Cing ridho. Sabab budak lamun teu dipikarido ku urang beuki baong sakitu. Bae encep, bapak mah narima, keun bae, keun we. Urang ngadoa bareng sakitu atuh. Nya. Kak, Bu, taulah dukikeun ka kitu. Keun da budak mah loba masalah. Lamun budak teu aya masalah eta teh lain budak ngaranna. Nah, kolot wae loba masalah, komo budak. Jeung budak mah da masalahna ge teu pika sabaleun atuh. Pika resepeun kana otak. Nya murang kali tinggal Pak, lamun da moal pika sabaleun dina masalahna ge paling pika resepeun ka urangna ge. Paling gagajelengan nyo naon kitu we. Tapi lamun aki-aki naon we segala dicabakan ka urangna ge kesel. Nah, tidak menjamin sesuatu itu. Makanya ibu sekarang sudah luar biasa. Kenapa? Karena banyak anak-anak yang dia ditelantarkan oleh orang tuanya karena orang tuanya dia itu apa? Capek. Makanya saya kemarin mengisi di salah satu tempat ya di Kabupaten Bandung. Kata saya begini, kalau ibu bapak membuat anak itu full day, sekolah dari pagi pulang sore, tapi niat teu ngurus budak mah bener sakitu. Nggak saya budak teh full day kan Pak, naon ngarah urang na bebas. Teu mengurus budak teh moal leres. Tapi bapak ibu, kalau bapak ibu membuat anak kita dipuldekan tapi niatnya mudah-mudahan we abdi nitip ka ustad jeung ka guru ngiring atau ngiring merawat anak saya, mendidik anak saya, insyaallah murangkali bakal bagir. Jadi kumaha niat Pak? Bade pulday bade henteu ge kumaha niat urang nyakolakeun. Terakhir
Doa yang terakhir yang diajarkan oleh Allah adalah apa? Surat Ibrahim. Rabbij'alni muqimas sholat wa min dzurriyyati. Rabbana wa taqabbal doa. Nah, ini yang terakhir. Membuat anak qurrata ayun adalah apa? Beresan sholat sakitu. Urang kudu beresan sholat, Pak. Coba Nabi Ibrahim saja atau berdoanya begitu. Rabbij'alni muqimas sholat wa min dzurriyyati. Kenapa dititipkan dengan bahasa sholat? Karena ibadah adalah sebagai penopang anak kita menjadi lebih baik. Omat ibu bapak tong kabita ku jelema anu katingali siga babari hirup tapi ninggalkeun ibadah tong kabeta. Hentong naon sababna? Allah keur ngaistidroj ka jelema eta. Tingali pani resep cenah batur tara ibadah tapi ni buburialan. Usiana atau usahana teh burial ari bapak sakitu sok tahajud burial bun ceuing. Lan atuh cek ibu teh bu bae atuh bu batur nu buburialana urang nu bun celikna mah kudu sarua ngaburial atuh. Ieu mah kudu hayang sarua wae nya. Kenapa? Karena capek kita terus kalau ingin selalu sama dengan orang lain. Makanya Bapak tahan ini. 5 kata Rasulullah, ida saluhat salatu saluha sairu amalihi wa ida pasadat sairu amalihi. Lihat aja. Kalau orang teu beres-beres masalahna, anu teu beres di salat. Tapi lamun jami babari beres dina masalahna berarti salatna beres. Hebat doa Allah dalam Al-Qur'an, Rabbij'al muqimas shalat wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal doa. Ini artinya apa? 5 kunci membuat anak qurrata ayun. Apal geuning? Bisi mulih ti dieu. Lain? Poho deui? Moal insyaallah tong barho. Ya. Sakileung saleheung barho mah ieu can bubar nya poho. Malah inu naroskeun eta teh usah ucu saha aya beuh eta sakitu. Naon sanada ieu ni kararoneng jeung ku matahari. Nya. Asli ieu usah ucu ieu teh nya. Sanes ieu sanes kawe. 1. Rabbana hablana min azwadina wad dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Yang kedua, Rabbi habli binas salihin. Yang ketiga, wa min dzurriyyati thayyibatan, dzurriyyatan thayyibatan. Yang ketiga, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'matakal lati an'amta alayya wa ala walidayya wa an amal shalihan tardahu wa aslih li fid dzurriyyati inni tubtu ilaik wa inni minal muslimin. Yang terakhir, Rabbi ij'alni muqimas shalat wa min dzurriyyati wa taqabbal doa. Rabbana wa taqabbal doa. Coba itu Bapak hafalkan. Doa Nabi Zakaria ada dalam Quran surat Al-Imran. Silahkan dihafalkan. 5 ini yang saya sering kali sampaikan kepada Allah. Kesimpulannya sebelum saya tutup. 1. Ya. Anak itu amanat, Pak. Bukan milik kita. Suatu saat anak dibawa oleh Allah. Maka ibu tidak perlu khawatir. Karena setiap air susu ibu dibalas surga. Itu yang pertama, ngarah regegan hati. Ustad, upami pun bojo air susuna dibalas surga, ari abdi salakina kumaha. Ya, sok eta teh aya nu naroskeun. Bapak tidak perlu khawatir. Bukankah Rasul mengatakan ada orang yang dia mati syahid, dia terbunuh. Kemudian sahabat mengatakan, "Ya Rasulullah, itu kudanya pemberian dari si A, si Fulan. Apakah si Fulan pun dapat pahala yang sama?" Kata Rasulullah, yang punya yang mensedekahkan kuda itu dengan orang yang meninggalnya, maka dua-duanya syahid. Pahalanya sama. Pak, air susu ibu, istri kita itu dapat surga dari Allah karena sudah diteteki kepada anak kita. Maka Bapak memberikan suplai yang terbaik pada istri, pahalanya sama. Sok Pak, kasih supaya yang terbaik buat istri kita. Jadi naon ulah nepikeun Kak, jangan sampai air susu istrimu kering karena ditelantarkan oleh suaminya. Sok Pak, ulah nepikeun ka saat. Nya, bisi naon? Bisi Bapak dihisap. Ustad kumaha nu atos mah atos we. Nu atos mah atos we. Atuh da abdi geus kolot kieu. Rek kumaha da geus atuh. Nya nu atos mah atos we, nyuhunkeun hampura ka Allah, manyarek diganti deui kitu. Nya nu atos we tarimakeun, mudah-mudahan kenging pahala. Yang kedua, ini yang kedua. Ya. Yang pertama adalah apa?
tadi? Anak itu bukan milik kita tapi titipan Allah. Suatu saat akan dipanggil oleh Allah, maka ibu tidak perlu khawatir, bapak tidak perlu khawatir karena air susu ibu yang ditetekin ke anak dibalas surga. Kemudian yang kedua, anak tidak butuh gelar dari orang tuanya. Tapi anak butuh orang tuanya mendidik dirinya. Itu yang pokok. Tidak butuh Pak gelar urang. Kartos, dia hanya butuh kita. Guru saya ngomong, rawat tanaman itu. Tanam tanaman itu, rawat, kasih pupuk, kemudian siram pakai air. Nanti biarlah Allah yang menumbuhkan dan membuat dia berbuah. Urang sok capek mikiran budak soleh. Padahal nyolehkeun lain hak urang. Urang mah tugasna rawat teh murang kali, didik oleh kita, soleh dan tidak kita serahkan pada Allah. Ngan moal mungkin lamun ngarawatna salah hasilna salah. Sakitu we. Terakhir. Yang terakhir. Berdoa buat anak itu lebih hebat karena anak akan pandai berdoa bagi orang tuanya. Tong lebar bu ku doakeun budak Pak. Bisi budak kehe saya ngadoakeun urang. Ieu mah meuni lebar ieu ngadoa wae. Meni ari budak can ngadoa ka abdi kan bae atuh. Abdi geus tilu ari budak encan mah jeung dihitung. Biarkan, kenapa? Karena kita juga tidak tahu apa yang akan terjadi. Makanya tadi di awal saya katakan bahwa ternyata ada anak yang kita nasihati dan doakan sekarang. Ternyata nurutna engke. Ya, nurutna engke. Anak mah senang ngadoa we ayeuna, tabu saur pun guru. Duka cenah budak solehna iraha. Terkadang anak ada yang soleh setelah kita tidak ada. Betul kan? Dan kita tidak perlu khawatir karena tetap itu akan menjadi jariah bagi kita semuanya. Saya kira itu.